di channel Geti Sunda Moha daramah dina siang ya. Mugi bae sehat jasmani, mugi sehat rohaninya. Ayah dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta pisan dipihar pisim kuring siang karyan. Tangtanglan Bung Pong Brahmana nyangakin cerita Sunda dina judul Amanat Bapak Karangan Kiliksa bagian anu kaopat geuning. Hanca ulang katunda bagian anu ka-45 siang kamari nyariskeun bilaga ti sareng si Karom anu ka warga masyarakat harita nyungkeun angwan tapi pakaian nyebar SMS sareng peso seleungkeun si pribumi sieuneun sieuneun di kodet ku peso gitu padahal eta peso teh mun keur kapentingan bilaga ti teh sabab sanjatana. Oke, naon peso sareng anu sarjana dirampas teh aku anak aku gerombolan anu sanesna teh. Tak kumalajeng na carita mangaludijeng ngadangkeun tangetang landung pang beberah mana. Tura keneh kana beuheung kitu. Ampun mugi sing hawates we kan miskin. Abdi mah rakyat ulah dipaehan. Ampun Bapak, ampun. Pribumi nu lalaki ngarempayek teu kuat ku sieun. Ari beungeutna harita pias. Leungeunna ngadegdeg mata kuatir ari huntu norok-norok. Komo pamajikanana mah anu geus sieun ditadi keneh beki sieuneun wae. Dayeuh mah keur muncit beuheung muning. Kuring rek ngabandar sabab di Batugara loba muning. Kitu cenah ceuk Wiragati bari nyoren peso sadap. Ari cangklek nama ditunda da moal aya gunana nganukur ngaridi diungkul. Ari pribumi ngadenge kitu teceng hardeui sarta asa getihan deui. Hayu balik euy bisi beurang manten. Ceuk Wiragati bari terus nangtung sarta ngareret ka si Karom. Anukeur meakeun beulim sampeu kawas encan wareg jeung nangtung bari nyarita. Ayo Pak, da ngeuseubeuh hayeuna mah. Nuhun Mamang. Leos duanana arindit jajabkeun ku paneuteup nu boga imah. Bari nurut dada miceun kareuwas beungeutna geret ti handi. Satuluyna mah ting kumaha nu boga imah teh. Ngantang tu beurangna bakal cacarita ka tatanggana da sokitu biasana. Kebat lampah na Wiragati jeung si Karom maranina terus lumampah ninggalkeun lembur anu tadi nu teu kumisi kanyahoan ngaranna. Akhirna kira wanci pecat sawed nepi ka sisi walungan rek duanana eureum didinya mandi heula bebersih malah masih dicukuran ngurud kumis jeung godeg katut jangot dibeberes sinarapi ngarah teu disangka urut geromolan. Geus beres atawa acan Karom? Cicik bapak rek ngenteng yeuh kana cai. Nakasep dia tawa henteu. Sabar, Pak. Kantun memeres sakadik deui. Heeh, baiklah. Kadi ulah gumul teuing euy. Sesakeun heula saeutik mah. Sanggeus beres ngurud kumis jeung jangot katut godegna. Miraga tingenteung kana cai walungan. Bereh tetela pisan beungeutna bersih teu kawas tadi. Jigana teh boro-boro batur najan maneh nage ngarasa pangling. Sabab sirah jadi rapih. Teu rewag-rewig cara tadi. Beungeutna bersih teu barala ku bulu. Beres Rom euy, tak kudu kieu rek kalemur mah yeuh. Ngarah teu disebut goromolan. Maneh ge kasep ayeuna mah euy, moal anu nyangka deui. Hayu ah urang init ayeuna mah. Mangga Pak, tapi kumaha ari ngaranna mah diganti? Meunang diganti ge. Tapi bapak we sorangan ah, maneh mah teu kudu da moal aya nu apal. Bapak ge mah diganti kabeh ngan lamun nyebut ngaran bapak ulah dituluykeun cukup ku Wira we. Jadi bapak Wiranya lain Wiranya tapi Wira Ungkul. Oh Wira Ungkul Pak. Si Karom seuri. Is lain Wira Ungkul tapi bapak Wira. Cakakak si Karom seuri teuing naon jadi sababna hatena bet ngarasa bunga. Langit oge asa ngalegaan deui. Hate anu tadina poek patem ayeuna bet cahayaan. Asa aya harepan anyar anu baris ngawangun kabagjaan nu geus seubeul diudag-udag. Sanggeus ngarasa yakin yen dirina bersih beral duanana lalimpang dinuluykeun perlampahan.
nyatana sejak asup ka pakampungan rek neangan jalan kahirupan anyar nunda kalakuan geus sakaliwat. Wiragati jeung Sikarom geus pindah jalan ganti pilimpangan sabab geus karasa berat anu hirup di leuweung teh geus karasa pait beuheurna jadi gorombolan. Cagel tunda lampahna Wiragati. Ayeuna urang manikan di katukang nyaritakeun lembul Cidahu. Naruskeun jejer carita si Toleng. Harita ti si Toleng geus tentrem hatena sabab geus ngadenge ngeunaan kulisi anu bebas deui. Ogi geus ngadenge yen Aki Juhri salamet. Satadina mah basa tas kadatangan ku Semah dina mangsa peuting. Hati si Toleng jeung indungna teteteg loba kamelang jeung kahariwang. Malah nepi ka isuk ti bisa sare. Tapi isuk namanggih beja yen kulisi jeung Bah Wirio bebas, Aki Juhri salamat lembur teu ayeuna naon. Kocapkeun dua minggu ti harita si Toleng kadatangan ku si Endil nu geus lila tara ulin. Tumari jeung urusanana anu pakuat pakait antara kahirupan Wiragati jeung si Toleng. Lantaran tentara jeung Bihati, antara tentara jeung Bihati teh. Ayeuna si Endil ngarasa teteg. Sabab urang Cidahu geus teu gandeng teuing dina nyaritakeun kula warga si Toleng. Aya naon dieu euy? Tara-tara pisasari maneh teh betol sos ka dieu jiga nu nyasab maneh mah. Namar hujan gede mun aya maneh ulin ka uing euy. Ceuk si Toleng ngamimitian tumanya. Sang disemana ngajemprak sila di emper. Ina mah keun nanya kitu leng, na teu rido itu kaanjangan ku dewek atawa geus teu ngaku sobat ka dewek euy. Cuk si Endil harita kalah malik nanya panon melong karena benget sobatna. Ih lain kitu Endil, da uing moal megatan tali so moal megatkeun tali sobat euy, moal megatkeun tali duduluran. Ngan sabada bapa uing kanyahoan jadi DI maneh langka ulin ka uing euy. Kawas anu pipiluun ka urang Cidahu milu cucup ka si Toleng pedah jadi anak DI tapi ayeuna geus jol deui maneh teh. Narik naon dia arik nanyakin Wiragati cara bapak mane itu. Cik si Toleng bangun sinis lantaran geus lain sakali ayah nanyakin Wiragati ka manehna. Geus puguhun ari tentara mah teu kudu dicatur deui. Sing percaya leng oi deweke mah ngucil-ngucil urusan Wiragati oi, sabe teh mah urusan kolot, urusan tentara, urusan saraya. Dewek mah rek nguruskeun urusan urangnya duaan, urang sesobatan teh, kene lah urusan Wiragati mah tuna da eta mah urusan kolot. Naon atuh maksud maneh teh Endil? Ieu leng euy, lembur urang teh sampir 2 minggu aman ieu teh. Jiga na mah DI teh carem ta lantaran aya bejana ka dieu yen balad si Belang geus dibabad ku pasukan Padarmi Sena euy. Tak lantaran kitu aman jiga na mah lembur urang DI teh. Udah geus eueuh nu ngariweukeunana. Cik Sindil dari anakar manehna nepikeun beja nu katarima ti bapana poe kamari. Naon perluna nyaritakeun nu kitu patut? Keur uing sarua wae sabab uing najan aman ge keukeuh disarebut anak DI. Matak nyeri jeung nalangsa euy. Asa kabina-bina teuing. Da kulantaran kitu, lamun maneh masih keneh rek sosobatan jeung uing, ulah nyaritakeun DI euy. Cik si Toleng ari si Endil ngahuleng asa teu ngarti kana maksud omongan si Toleng. Tapi teu panjang mikir pok dinempas. Kumaha yang maneh atuh Leng? Karesep urang masang bubu jeung usup atawa susumpit. Mun maneh ngaku sobat ka uing eta karesep ulah ditinggalkeun. Tapi lamun aya waktu nu salse urang diajar usaha sangkan jadi duit sabab kahirupan uing sakieu waritna euy. Heuh mun mangusahakeun ayo kitu ke dereke mah mumpang lah tapi usahakana naon euy. Naon esa kadugana asal ngadatangkeun hasil pan beunteul ge meunang ngala tina bumbu ge mun dijual bakal jadi duit atuh. Si Endil unggut-unggutan ngarti ayeuna makana omongan si Toleng. Ngarti atawa henteu Endil? Nakala kaunggeuk-unggeukan juga kuda renggung leuh. Uing mah ngomong teh daria lain tambah bau sungut. Nya kaharti leng kaharti oi, tapi najan kitu mah najan kitu ge dewek arek nepikeun hiji beja ieu teh nu kada penting na ka maneh oi.
Sabcek dewek mah, ieu teh bakal gede gunana keur maneh. Heueuh, beja naon dia. Si Toleng jadi penasaran. Kileng euy, cek bapa dewek, kira-kira bulan ieu bakal aya kajadian nu penting sarta bakal ngabungakeun. Tapi urang sarea kudu ngabantu sarta nu jag-jag mah ulah aya nu tinggaleun. Kabengke kudu ngilu ieu teh. Milu naon? Asa teu buguh teuing maneh mah. Bager bitis kalau weung euy. Bager bitis teu sul diteuing aing mah. Boga bitis ngan dua-duana lapur atuh mun dijieun pager mah. Nageus beakeun bahan atawa kumaha euy? Mangga rek nyieun pager ku bitis sagala. Mun bitis meja onaman ka harti we. Cik si Toleng bari ngusapan bitisna. Manehna teu daun ari kudu dijieun pager mah. Cakakak sindir seuri pok nyarita deui. Ulah salah hati atuh Leng euy. Ode tama ngaranna ge ukur babasan atawa istilah pikeun hiji cara nu bari sijalankeun pikeun ngancurkeun musuh. Dewek ge mimiti nama teu ngarti teh kana eta kecap teh. Sabab pikiran dewek ge losna teh kana cokol euy. Tapi sabada diterangkeun ku bapa akhirna ngarti. Cik cik terangkeun ka Wing. Kumaha eta teh, Ndil? Pager bitis teleng hiji cara nu kawilang hade pikeun ngayonan goromolan deui. Carana leuweung teh rek ditingkar ku sarerea. Boro-boro urang Cidahu najan anu jauh ka dieu oge kudu milu ka leuweung. Engke di sisi leuweung ngadegkeun saung Minangkapos nu bakal dieusian ku rakyat jeung tentara sarta beurang puting moal kosong. Ku cara kitu deui teh moal bisa bijil ti leuweung euy. Sarta manehna bakal kalaparan sebab mulai kesempatan pikeun ngaranjah lembur. Mun aya nu bijil langsung ditembak euy. Mun anu nyerah terus ditewak. Tak kitu pager bitis leng kartia tawan teu kumane. Cik Sindil nerangkeun ka si Toleng ngeunaan beja nu katarima ti bapana. Oh kitu nya. Iraha mimitinan dia. Si Toleng katara semu bingung lantaran jadi inget ka bapana. Anu tangtu bakal ngalaman kalaparan, moal manggih barang dahar, iwati pupucukan jeung bebetian. Ari beja mah di lembur sajeuna geus mimiti diatur jalmana Leng euy. Geus ngamimitian init nyarieun saung. Jigana kalemun urang ge malila deui isuk pageto tangtu ngamimitian. Oh, kitunya. Tapi maneh tadi nyebutkeun yen urang ge penting pikeun nganyahukeun eta urusan. Naon pentingna keur Uing euy? Sabab unggal suhunan boga kawajiban pikeun ngabantu euy. Anu jag-jag kudu init ka pager bitis, kana pager bitis, nu teu bisa init kudu mere bekalna kumaha rupa beas, lauk asin, uyah jeung sajamana. Tah, kitu Leng. Jeung Sindil beuki daria bae. Manehna geus teu sabar. Hayang nyaho jawaban ti sobatna. Nah rek milu pager betis atawa moal. Ari si Toleng harita maninga huleung ngadenge kitu teh. Ras manina inget ka bapana. Ras diinget kana kaayaan anu jadi indung. Milu indit moal bisa. Mere bekal moal bisa. Sebab geur dahareun sorangan ge seuseut seuat. Tapi lamun teu ngabantu tangtu disangka bilu ka musuh, bisi disakompet daunkeun jeung deui. Tuntunna si Toleng teh kalaka ngahuleung bingung. Kumaha Leng euy, rek milu pager bitis atawa moal ieu teh? Atawa rek mere bekalna? Sabab anu pager bitis teh lain sapoe atawa dua poe Leng euy, tangtu aya bulanna ieu teh. Initna bagilir antara saminggu atawa dua minggu sewang. Mun beak bekal tangtu baralik heula eta teh nyokot beas. Cuk Sindil nanya deui bari neuteup. Bingung Ndil euy. Bingung Ndil euy. Init mah bisa heun mama. Mere bakal oge mah bisa deui. Udah kayaan batan sakitu. Ari init saha nu initna? Cek si Toleng bari nusap tarang hatena kaul. Manehe init atuh Leng naon esena? Udah bakal mangke ge pada mere atuh. Jeung di disaung teh lain saurang euy malah aya tentara segala rupa. Cik pilih rek init atawa rek mere bakalna. Kekelanan Ndil euy. Rek bada miheula jeung indung ieu teh. Na kudu kumaha mun nya kitu? Sabab ari uing mah hoream euy bisi teu bisa digawena.
sebab di lembur ge ukur tukang nahan bubu. Kileng euy, amun mane aya kalek mah asana moal berat-berat teuing sebab dewek gerek milu. Hayang nyaho lah kana kaayaan pagar bitis. Waas dewek ngalamun nempo deui ngurumuy tilu bala bari rangah tanda nyerah. Kumis rogok, baju jeung calana rawing, buuk gondrong, panon celong, karawok ditewa ku dewek, memeri storkeun ka tentara. Cek uuk ditanya kula walikatna, tolonyong gebru, ampun cenah aleuh. Aya ngalaman kitu euy ngarah puas pokona mah. Si Toleng teu nembalan. Manina ngawaaskeun kan jadi bapa. Lamun ngalaman dikitu-kitu ku sindil, tanda ting nyerina, watir jeung mata ngalas. Dikarasa si panon si Toleng marbei, inget ka bapana. Atuh nempo kitu maruaseun si sindil teh, pok nanya bari melong. Kunaon kalaka ceurik leng, nyeung ceurikan saha euy? Endil, tujuan maneh mah kitu. Tapi tujuan euing mah lain kitu euy. Sabab beda kahayang jeung tujuan. Sabab kumaha lamun anu ditonyok ku maneh teh bapa euing? Nah tega maneh, endil. Aina si endil ngahuleng. Kakara inget yen bapa si Toleng teh masih kene aya di leuweung sarta keur diudag-udag kene ku pihak tentara. Nya sajongjongan masih endil ngahuleng teu buru-buru nyarita. Keur kitu kurunjung aya nu datang horeng di hati nutas kuring ngarambet di sawah. Keur naon ngahuleng kieu ieu teh bingung. Cik Bihati kalacat kana gelodog sanggis ngosot-gosot suku cat kata pas. Ah henteu bi teu bingung ieu mah. Ieu mah ngahuleng sot teh eta wae lah saepeun picaritaeun. Keur mikir-mikir pi omongan ieu teh bieu. Jawab sindil teu wani nelangkeun sanyana da nyaho sobatna keur bingung. Nya kajeun ari kitu mah. Tapi wayahna obrolan teh dipegat heula ku bibi sabab bibi rek nitah ka si Toleng. Heug mah rek nitah naon mah. Si Toleng ngorejat ka Wasnu atok sabab sayang ulin ngobrol jeung sindil. Da mungan ngondang ka susah. Kalaka ngadatangkeun bingung. Pang melahankeun suluh marek nyangu sakalian pangalakeun cai sebab gentong karosong ari emak kacida capena ya teh. Wayahna Toleng kumaha dititah heula sakedeung. Keuneuh mah teu pira kitu mah. Pek daguan heula nyandil nya. Ah lain nyandil dek ngawi da talanyeun canil. Oh karep atuh jig balik heula ka ditu. Jeung si Toleng keuleun jeur turun ka buruan. Rek ngajalankeun parentah indungna. Ari Bihati teu loba omong, da geus apal kana adat anak eujeung sobatna. Kecapkeun sorena. Si Toleng eujeung Bihati dariuk di tengah imah. Ngadon ngobrol bari dahar. Nu diobrolkeun tayadi lian ti pangabutuh sabapoe. Urusan sangun jeung daharin liana. Akhirna si Toleng ngarasa panasaran. Hayang nepikeun beja nu katarima ti si Endil. Pok ngamitian medar eta beja. Ma, uing teh meunang beja ti hiji jalma. Eta beja teh kacida matak bingungna sabab bisi nya kajadian. Beja naon Toleng ngareureuwas wae ka ma teh. Aya naon atuh? Bihati reueus sanggan kali sawapeun di antep heula. Panuna kalaka molohok anu jadi anak. Kieu ma. Dereklek si Toleng nyaritakeun obrolanana jeung si Endil teh. Kabeh ditetek tayan kaliwa. Malah mah ditambahan ngarah leuwih jelas jeung gentrek. Ku Bihati di Bandungan dari anakan. Manina kataji ku omongan si Toleng. Tah kitu beja nu kadenge ti si Endil teh mah. Tapi uing jadi cangcaya ieu teh. Kumaha lamun kajadian? Tanda tinggalang sana nu jadi bapa bakal kalaparan di jero alas. Moal mangih dahar da puguh eueuh pentaeun. Cik, kumaha ieu ceuk pamikir emak? Bihati teu buru-buru nembalan manehna kapangaruhan ku omongan si Toleng. Sabab najan kumaha bae ge kaayaan jadi salaki, tetep ari kana waruga nama panjenya. Cicip tegeuleuh da ngewa soteh kana lampahna. Jadi geus kacipta mun salakina aprak-aprakan di jero leuweung
Mulan malen temangisang gistang tu bakal kalaparan. Tapi alam pikiran bihati lain ngan sematinya. Manena bisa nyawangkan lebih anggang, bisa ngitungkan lebih jauh. Lebih mentingkeun kasalametan umum batan urusan pribadi pok nyarita. Toleng, lamun nya marek aya kajadian kitu. Mama satuju. Lamun ma satuju. Si Toleng ngajenghok riwas. Lantaran pamadegan indungna papalimpang jeung pamikiran manehna. Bener mama satuju pisan Toleng. Naon sababna make nyebut satuju ma? Nah, ma teu ingat ka bapak. Ulah kahalangan ku sajalma. Sabab ieu mah urusan umum, urusan balarea. Naon hartina mikiran bapak maneh lamun jalma lian rusak mang rebu-rebu. Atuh sajabana kitu, eutik kitu urang sorangan salaku kulawargana milu kabawa rusak. Rusak lahir jeung batin tina akibat kalakuan bapak maneh. Jeung di maneh kudu sadar. Deui teh lain bapak maneh hungkul. Tapi kacida lobana. Lamun teu buru-buru diayakeun cara anu hade pikeun numpesna, geus tangtu urang teh panjang sangsara. Lamun kieu wae salilana mah moal aya kamajuan. Sabab digawe teh jongjon, tani teu tingtrim, nyawa henteu tenang, ngebon teh jongjon malah HSG teh bisa tibra apan. Mun mikir kalbah dinyana mah uing ge ngarti mah. Tapi kumaha lamun bapak ngalaman kalaparan mah batir temen sangsara sorangan di leuweung. Ari watirna mana taku, tapi eta mangan sabagian leutik tina wawales anu bakal katarima. Ku jalma-jalma nu salakah jeung telenges. Keun wae sina karasaeun da ari teh jahat mah moal kitu atuh. Si Toleng ngahuleung deui manehna boga rasa yen indungna teh nyaah ka salaki teu bela ka bapa manehna. Tapi si Toleng teu bisa keukeuh nyekel pamadegan. Sabab manehna ge nyaho deui lain hiji wiragati teh deui tapi deui lain wiragati. Cik jelaskeun sakali deui ti saha meunang beja ngeunaan ieu. Na ti si Endil atawa ti Jamalian. Mama panasaran hayang nyaho nu leuwih jentre, hayang geura prak ngabantu. Najan ku tanaga teu bisa atuh ku harta atawa pikiran ge teu nanaon. Mama rek nyokong, rek ngadeudeul ku naon wae sakamampuhna. Cik bihati deui beuki tandes nyaritana, tandaning satuju kana eta beja. Ari mana harek ngabantu ku naon, Ma? Harta teh harta nu mana? Boga naon mah teh atuh? Mun tanaga rek tanaga saha da uing mah oream asa ngababalikeun teuing ngomong teh mama. Si Toleng rada muncereng. Iya Toleng, sakumna rahayat si Dahu jeung nu sejena geus heubeul ngarep-ngarep hiji kajadian nu baris ngajamin kana katengtreman hatena. Nyatana aman jeung sejahtera, tengtrem beurang jeung peuting, pikeun ngahontal eta cita-cita dibutuhkeun perjuangan jeung pengorbanan. Sebab tujuan sarupa kitu moal laksana mun sarerea anteu daek kahiji. Takulantaran kitu mama buleud dahate rek nyokong kana eta rencana. Sebab lamun hasil mah nungeunna teh urang-urang keneh. Tah kitu Toleng. Lamun maneh mung init ka pagar betis, eka pagar bitis, keun wae kami rek init. Hah? Rek init mah? Si Toleng buncelik asa teu percaya karena omongan jadi kolot. Oh, rek init kami mah. Bila kadar pindah cicing ka sisi leuweung, bari naringakeun deui, keun wae tanaga awewe da bisa ari nakokokokokol wae mah. Si Toleng ngahuleung deui hatena jadi kasundut, semangat na ngadadak ngabulingkal era ku omongan jadi indung. Sang disadalila mikir, pok dinyarita leuleuy tapi tandas. Ma, mun kitu carana mah keunae uing nu indit ka leuweung. Mun isuk pagi teu paici marentah, emak teu kudu ragu-ragu. Bejakeun we ka anjeunna yen uing sanggup ngabantu ku tanaga boro-boro saminggu atawa dua minggu. Najan kudu salilana cicing di leuweung ge uing mah sayagi mah, tapi syukur ari nya mah kitu. Tapi naon sababna masih keneh aya nu ngaganyel. Naon nu jadi pamikiran maneh teh Toleng?
Uing mah tetap melangkah bapak mah. Sok siun aya kajadian. Siun aya kajadian kawas nu dicaritakeun ku Sindi. Deui teh ngurumuy tilu bala buuk ngajabrig panoncelong beungeut kanyos salopak bias. Baju rawing calana rawing leumpang rumanggil. Ku Sindi disampeurkeun bari ditodong ku tumbak atawa bedil. Eta deui terangah bari minta ampun bebe jarek nyerah. Ku Sindi dititah asupeula ka saung. Disuungkeun bujurna bari ditanyok walikatna jekok aduh cenah watir mah mun kana ka bapa biati ukurna di napas jero dina uteukna ngalangkang gambaran anu dicaritakeun ku si Toleng Bieu memang mata kuatir menempo ka dinya mah tapi lamun teu kitu iraha lembur arek aman iraha gorombolan arek turun ti gunung bari mawa katentreman teu kabayangkeun. Aya deui tambah nama manehna teh lapar jeung hanaan sabab pupucukan eueuh cai saraat da usum katiga boros kunci beak umut oge teh nyesa da sarerea ukur ngahakana nu kitu pantesna teh kulit beuteung rapat jeung tulang tongong bakat ku lapar jeung hanaan katulug-tulug datang ka sisi leuweung ditanyok ku Sindil ka cipta ripuhna mah leung mun keuna ka batur kumamun anu kitu teh bapa. Cuk si Toleng nambahan deui kalawangna ngageterkeun hati bihati. Geus Toleng eta mah ukur sawangan leutik burih. Kalangkang lamunan pikeun jalma anu teu miharep katentreman. Keun wae rek kajadian naon-naon ge. Pokona mah asal deui ancur urang lemur aman. Jadi mama teu melang ka bapa nya mah. Ih leuwih teu melang mama dah de goreng ge salaki eta teh. Sarta ka emak can ngaragerakeun talak tang tuwe emak ge melang tapi nu dipika melang ku emak mah lain eta naon atuh mak kumaha pikiran manusa nyana mun bapa maneh turun gunung sarta nyampeurkeun kanu pager bitis bari masalahkeun diri mah mangarasa bagja sabab RT hiji ciri yen bapa maneh babalik pikir najan kapaksa ge. Tapi lamun bapa maneh gurat batu teu daek bijil ti leuweung sarta keukeuh nyekal bedil bari boga niat barontak mah hariwang. Sabab tangtu cilaka di jero leuweung lamun teu paeh kalaparan nya tangtu dibedil ku tentara. Teh ieu anu dipake hariwang teh. Bisi bapa maneh hatena teuas henteu leuyur ku lapar. Tapi mah uing tekad geus kuat rek tetep we ngabela anu jadi bapa. Tapi lain hartina rek nuturkeun ka bapa. Ieu mah hayang nulungan ka bapa sangkan salamet jeung daek balik ka lemur. Kumaha carana nu sakiraha de? Biati mikir heula rek ngajawab nginget-nginget lalakon anu geus kaliwat. Neangan cara nu hade pikeun ngajait salakina tina jurang kahinaan. Beureuh meunang ilham pok nyari tadi mani marahmai. Aya cara nu hade tapi maneh kudu ngajalankeun kalayan sabar. Pikeun ngabelaan jadi bapa mah naon wae gerek dijalankeun. Sabab uing geus teu sabar, hayang geura nulungan jadi bapa. Aduh sajabat ti kitu uing teh era kurang cidahu sabab sok aya wae nu nyebutkeun turunan goromolan anak DI jeung sajabana. Pokona mah kabeh teh matak nyeri hate mah. Matak ngajeletit kana hati asa beteung teungeun. Nya sing sabar we jalu jamak sakitu mah ujian diri kitu Toleng. Basa emak mimiti tepung jeung bapa maneh. Harita teh bapa maneh kacida resepeun anak kana tembang Cianjuran. Malah mah di imahna sok aya suling, sok dipake bari ngangon doma di pasir. Mun teu kaduruk mah ayeuna ge moal burung aya keneh. Ngana nyakal basa imah aki maneh kaduruk, suling oge milu jadi lebu. Tapi teu jadi halangan najan geus teu aya sulingna ge. Da suling mah bisa dijieun. Tayuna mun maneh hayang ngabela anu jadi bapa kudu daek init pager betis pager bitis cicing di saung nupang deukeutna ka leuweung unggal sore atawa isuk unggal sore atawa isuk kudu nyuling Cianjuran suganan bisa nyerep kana hate bapa maneh bisa ngaliurkeun tekadna nu jadi nu jiga karang. Atuh sajabana ti kitu sugan we ari ngadenge suling mah bapa maneh ingeteun kana mangsa keur ngora. Ingat ka lumbur, ingat ka lemah cahina. Tak itu maksud mama ujang. Biati teu kuat nahan perasaan.
berbeli cipanuna bijil di sisutan kutungtung samping. Tah gening asa babari mah nya sugan we hasil atuh mah kabenelan kana nyuling ngawing geresep malah mabuga keneh simpenan hiji tapi itu mah sulingna lain suling Cianjuran mah keun rek menta we ah ka Aki Jukri da anjeunna sok kagungan geus malah teu kudu panjang emutan ayeuna mah hate uing teh geus teteg yeuh daek imit pager bitis mah. Syukur ujang mah teh gede hate lamun kitu mah asa boga harepan anyar bisa tepung deui jeung bapa maneh dina kaaya anu aman jeung tentrem. Tapi lamun tepung jeung si Endil tanyakeun deui anu bener. Nanti saha datangna eta beja teh kitu. Cek Biati tetep panasaran bisi beja kitu teh teu bener. Nu mawa beja teh si Endil mah. Ari si Endil ngadenge ti Mang Karim, ari Mang Karim teh meunang beja ti Paici. Tah kitu riwayatna mah mah. Moal salah jiga nama. Syukur ari kitu mah. Engke marek nanyakeun ka Paici. Nah bener atawa henteu mun nya kitu bagja urang teh. Uing gerek nepungan Aki Juhri mah ah. Rek minta suling teh. Tah bener kitu jalankeun amanat emaknya. Tang tu dijalankeun mah da uing ge nya ah atuh ka bapa mah. Jadi geus putus badami mah jep jempe bi hati mereskeun piring urut dahar ari si Toling sila tutup bari melong kana janela. Pikiran geus kumalayang kaleuweung ngawawa asmun pager bitis. Sanggeus liwat wanci magrib si Toling turun ti imah. Langsung ngajug-jug ka imah Aki Juhri kasampak Aki Juhri keur ngobrol jeung Incuna. Nutayarian Iwati Sitarji teh. Malam teh kungsi lila kurunjung Hamim jeung Atang sobat-sobatna atuh euyub nu ngariung teh. Kabeneran loba sobat ieu. Keun naraon di dieu? Ceuk si Toleng geuk diuk dina panupuh anu geus herang. Lampu cempur ka kali Cisan kata baku angin leutik. Ai, geuning Jang Toleng. Nuhun kasalumpahin sumping ka dieu. Pugukeur diupat bieu teh Jang. Cik Aki Juhri atau henaker kaungguahan ku si Toleng teh. Sebab disaprak aya kajadian ngeunaan Wiragati teh. Si Toleng langka ulin ka sasaha ge. Si Tarji jeung sobat-sobatna ukur nyerenge seuri nembungkeun ka bungahna tapi teu aya nu nyarita. Ah biasa we ki datang ka dieu teh mun aya perlu ungkul. Da lamun teu perlu mah malos-malos ka dieu era Aki. Cik si Toleng ngomongna kawas jeung babaturan. Ari Aki Juhri geus teu heran da geus ngarti kana adat jeung tabi kabiasaan si Toleng. Ih teu nanaon Jang. Aki mah tetep we ngarasa bunga. Sebab najan rek aya pangabutuh ge teu waleh hade. Da tetep bari silaturahim. Nah iya pangabutuh naon Jang Toleng teh. Bok caritakeun ka Aki. Nyeta butuh suling Cianjuran ki. Mun aya menta mun teu meunang menta nginyeum. Lamun teu meunang nginyeum meuli. Jawabna tegas. Nekeur naon suling Cianjuran rek ngamen. Mun ki rek ngamen kuring teh. Suganan we aya hasilna. Ngala bisa mantuan jadi inung. Ngala duit hiji-hijieun da bongan ngusep jeung susumpit mah teu jadi duit geuning ukur pada nyarekane nyarebukeun pangadulan. Nah teu ngarasa hina ngamen suling Jang. Ah henteu sabab nu hina mah maling maok nipu ngabobodo batur atawa meres kesang batur. Ari ngamen mah jujur dibere nuhun teu kacida teuing. Cik si Toleng bari seuri paromana marahmai. Bener Jang bener. Panuju pisan Aki mah kana pamadegan Jang. Memang kudu kitu ari jadi pamuda mah. Ulah salah nempatkeun era, ulah salah nempatkeun hina. Sebab era jeung rasa hina aya tempatna masing-masing. Aya bagianna sewang-sewangan. Di mana nempatkeun hina, di mana nempatkeun era, jeung di mana nempatkeun reueus aya bagianna. Sebab lamun jalma teu bisa nempatkeun hiji barang dina tempatna eta kasebutna dolim nya. Rasa era jeung rasa hina perlu dipiboga tapi kudu bisa nempatkeunana. Insyaallah hirup teh moal kasasar.
Tayina ujang buka karep hayang ngamen ku jalan nyuling. Eta teh ade sabab dibandingkeun jeung jajaluk atawa maling mah jauh melamun muliakeun ngamen. Mana komo mun dibandingkeun jeung sisumpit maehan manuk. Eta teh kacida jauh bedana. Sebab nyumpitan manuk mah sacara teu langsung ngarusak alam jeung lingkungan. Coba wae ku ujang pikir, dina aji poe ujang nyumpit manuk piit. Ujang teu nyaho nu disumpit teh keur nyileum-leum. Mun eta manuk nepi ka paeh, nu paeh teh sanyana lain hiji tapi saturunan. Lamun isukna ujang nyumpit deui dua turunan paeh. Nu akhirna dina mangsa saanu taun geus ratusan turunan manuk teh binasa. Cikumaha engke ieu alam? Tangtu moal aya manukan. Mangkaning manuk teh gede jasana dina mekarkeun jeung ngajaga lingkungan. Cik Aki Jufri nyaritana bari papata. Ditutup ku si Toleng anu karung. Naon patula patalina antara manuk jeung alam lingkungan teh Ki? Kieu jang. Manuk mah antara melak jeung ngarusak teh saimbang teh cara manusia. Sok loba keneh ngarusak batan melak manusia mah. Sabab kieu jang. Buah kai nugis asak murag gana tanu secara langsung rek jadina teh rada hese. Tapi lamun dihakan heula ku manuk teruslah gerak diasingkeun kana teh diisingkeun kana tanu. Jadina teh gancang pisan. Sabab barang jeung gemuk jeung deui jadina teh sok alus. Nu akhirna secara teu langsung si manuk teh melakai keur kapentingan alam jeung lingkungan. Ari mangfaat tina tatangkalan eta gede gunana keur kahirupan manusia. Sebab antara kai jeung ka jeung cai katutane kuat pisan patula talina. Ayeuna walungan cikone ngagulidag keneh caina lantaran digirangna kanal keneh leuweungna. Lamun isuk jeganing geto leuweungna rusak cai teh ngorotan. Mun usum halodo garing hese cai, mun usum ngijih matak caah rongkah. Tak kitu lamun tatangkalan rusak. Lamun mindeng caah taneuh anu ngandung humus atawa sari-sari nu dibutuhkeun ku tatangkalan bakar rurud ka bawah caah. Akhirna pepelakan moal subur, tatanen moal mucekil, kadituna kajadian kalaparan kurang pangan, dapanen goreng tea. Tak kitu jang lamun ku urang disambung-sambung mah. Maehan manuk jiga teu pira tapi lamun sakabeh manuk paeh eta ngadeukeutkeun kana ancurna leuweung. Ngadeukeutkeun kana langsaan anu baris kaalaman ku manusia. Atuh sajabana ti kitu manuk ge makhluk Allah ku dipikadeudeuh ku urang ulah dirusak teu puguh. Nyari didahar keur eusi beuteung mah teu nanaon manuk ge rido meureun ulah sote dirusak teu puguh. Anas dipaehan ari dimangfaatkeun teu tah nu kitu nu ulah tejang. Cik Aki Jufri bari norolang nyaritana nepakeun kanyaho na kanungarora. Oh kitu nyaki. Jadi manuk ge perlu dijaga ieu teh. Sangkan hirupna langeng elanggeng bebas jeung laluasa ngambah alam kitu meureun nyaki. Tah bener kitu. Geus eureunan susumpit teh anggur mah neangan pacobakan sejen leuwih manfaat. Lamun urang geus boga kasadaran ngeunaan alam jeung lingkungan, hayu alam teh urang pada mumule, urang pada miara, urang pada mikadeudeuh sabab lamun alam dipikanya ah bakal maliknya ah ka urang. Lamun alam dirusak alam ge bakal ngarusak ka urang. Coba pikir, mun alam ngambek saha nu bisa ngahalangan? Mun gunung bitu mencai banjir mun seuneuk ka keum keuneun saha anu sanggup megatan manusia ukur alal subaha kitu biasana mah. Nuhun Ki, nuhun pisan. Mangga urang sami-sami miara alam atuh. Tapi kumaha perkawis suling teh Aki? Si Toleng penasaran hayang puguh heula perkara suling nu dipikabutuh ku manehna. Perkara suling mah babari Aki moal ngoretkeun. Mun aya ayeuna kop cokot gunakeun ku ujang pikeun kamekaran seni jeung usaha. Lamun eueuh urang nyieun heula da bahana mah loba nyokot tina alam.
Jadi antara si Sumpit jeung Manuk jeung Suling aya keneh kaitanana. Lumatna kade sing inget tiara alam ujung lingkungan teh. Sebab bulu taneuh gede pisan gunana. Kaya hiji tutuwuhan anu teu kapake mangfaatna ku urang. Jadi Suling oge dijieuna tina tamiang, ari tamiang salah sahiji tutuwuhan nu jadi di alam anu ditincak urang. Jadi ieu teh hiji perkara jeung perkara sejenna pakait-kait jiga rante. Nu akhirna kabeh aya patula patalina jeung kahirupan manusia. Eta si Aki geus kana alam deui wae. Kumaha Suling Ki? Nah teu Silung kitu kalolos-los di kana alam jeung tamiang geuning Aki mah. Ih, hari ujang. Aki teh geus kolot teh pae sarta teh dikubur. Samemeh Aki pae hayang nepakeun heula ka nyaho anu ngan saeutik. Sugananne aya guna jeung mangfaatna pikeun ngarora. Tah kitu maksud Aki teh nusanya nama. Numatak moal bosen-bosen mepelingan. Nuhun-nuhun Ki. Tapi kumaha Suling kade Silung Ki? Moal Silung Suling mah daki gigis bogan jadi kali make jeung yakin bakal alusna. Tayna kirek nanya, nah arek dipake naon Suling teh? Mun ngamen-ngamen ka mana, mun manggung-manggung di mana? Agi hayang nyaho heula ieu. Lamun bisa mah hayang ngantur, sabab najan geus kolot ge Aki teh resep keneh kana seni. Da baheula ge basa Aki jag-jag keneh sarta Bapak Ujang ngora keneh, apan karesep teh sarua jeung Aki? Pada-pada mikaresep kana seni, sok menca jeung sok ngawisi anjuran. Malah Bapak Ujang makar sepna teh kana lagu sorban palid apan. Kitu ceuk Aki Jukri ngalanglang alam ka tukang ngawawa asi jaman keur ngora keur sok babarengan jeung Wiragati bapana si Toleng. Aduh si Toleng teh asa dibaca niatna ku Aki Jukri asa kapangih lusia hatena. Sebab Aki Jukri teh jiga nu bisa neguh kana si hatena. Jadi bet nyaritakeun urusan anu jadi bapana bari nyaritakeun karesepna. Aki, nah resepun bapa teh resep kana Cianjuran Ki. Bener jang Aki saksina. Sebab Bapak Ujang teh nusanya nama murid Aki dina widang pencak, dina widang kesenian malah dina sagala rupa oge sok matuh di Aki. Ngan sang geusna kawin jeung Indung Ujang, di mana misah di imah nu ayeuna tah kitu jang. Oh, murid Aki atuh abdi teh incu Aki panginten. Ieuh, Ujang teh incu Aki. Anu matak Aki manya sabab sok inget ka Bapak Ujang. Anu teu kaala gawena sabab galakah bilu ka musuh ngahiji ujung deui. Si Toleng ngahuleng panonna mencerong kaburuan, tapi pikiranana kumalayang deui. Manehna inget kana jadi bapa seuleungkeun si Tarji jeung Baladna harita teh ukur sadideret bari ngarubah diukna. Tuwuh nu nempas siga nu sieun salah. Cik caritakeun maksud Ujang. Anu saenyana. Rek naon ieu teh? Sabab asa teu buguh bet menta Suling, Aki mah jadi curiga ieu teh. Cik Aki Jukri banona neuteup ka si Toleng anu keur bingung. Naha bebe jatelus terang atawa ulah? Rek bebeja era ku si Tarji jeung Baladna. Lamun teu bebeja bisi Aki Jukri panasaranin. Nu akhirna tatanya ka nulian. Ah, kuring teh aya maksud we, tapi mun kanyahoan ku nulian, tapi teu kudu hariwang, da moal matak cilaka, moal matak ngadugikeun ka batur, sabab ieu mah urusan pribadi Ki. Si Toleng ati-ati naker. Oh, kitu. Teu nanaon ari kitu moal. Deun. Engke lamun aya waktu nu salse, Aki rek ngahaja nepungan Ujang. Sebab Aki hayang nyaho kana tujuan Ujang. Bisa Aki rek mantuan, mun henteu Aki rek ngadoakeun sangkan tujuan Ujang laksana. Aki Jukri nangtung bus ka kamarna ari kaluar di bari ngawas Suling Cianjuran, tungtungna di simpayan mani geserang. Ieu Suling ngambil kaduru ieu. Tapi untung basa ngungsi ka markas inget terus dipihapekeun di dieu. Alhamdulillah selamat bisa kene dipake ku Ujang. Kop mere tah anggap warisan ti Aki. Cek Aki Jukri
bari mikeun suling ka si Toleng. Gap ditampanan deungeuna rada ngaleper sabab hati beuki ngait ka bapana. Hatur nuhun atuh Ki, moga-moga we ku ieu suling maksud teh bakal laksana. Sabab maksud kuring teh alus, hayang ngabelaan inung bapak. Si Toleng ngekeuweuk suling pada neuteup ku baturna. Aki Juhri ukur imut ku siwa ngabijulkeun dompet bakona teuli ngalinting rokok tina daun kaun. Padenyun udud bangun nikmat. Hasupna ngebul ka luhur terus ngiles ka tebak ku angin piting. Kayan beki jempling soragaang beki carang ngan jangkrik anu teu daek repeh teh. Kala beki reang patembalan. Ditongoh ka dingi anu pating gerendeng keur ngobrol di imah Bah Wiryo. Ari nu giliran anu kagiliran ronda harita tegis araya di gardu. Lantaran wayah kitu mah kudu geus tatan-tatam bisi aya deui anu asup teu kanyahoan. Di sisi lembur belah kidul geus tatan-tatan tentara sakompi nu unggal peuting teu weleh sayagi sarta beurang sok ngapruk ka leuweung mapai-mapai lacak deui mun sayangna kapanggih sok diburak bari. Baleung jeung sora beduk Isa si Toleng amitan terus balik ka imahna. Tegung sila kadeng ngagelikna sora suling si Toleng keur ngapalkeun laguan utamana lagu sorban palid dina wanda Cianjuran. Indungnya ngadidengekin bari nyerande ngabulaih nyepah bari nginget-nginget alam katukang. Betrus ras waas nyawang alam katukang nukung si mere harapan kamanehna. Sebab tepung jodoh jeung wiragati teh estu sarua sonona sarua asihna tayanu ngadu-ngadu. Malah cuk omong indung namah bihati teh aya harapan maju ka hareupna sabab boga salaki kan jag-jag waringkas bari jeung kesit. Gili tang jawabna sarta loba ka daekna. Tapi di akhir bet matak sedih jeung nalangsa sabab kalengkahan ku jaman anu matak werit. Kocapkeun isukna kabeneran harita teh si Toleng jeung bihati can nyaraba aya keneh di pawon nungguan asak sang. Kurutak kulisi datang dibarengan ku Aki Juhri suka dapur ngadon siduru. Punten bibi, kuring teh ngaganggu kanu keur popolah. Sabab aya hiji hal kudu ditepikeun tumari jeung kapentingan sarerea ieu. Ceuk Kulisi ngamimitian nyarita panuna melong ka hawu. Muhun abdi ge. Teureuwas maligi anjing keneh tos kasumpingan Pak Ici. Badi aya pikir saeun naon atuh ieu teh. Bihati diuk kalita bari molohok hatena teu weleh ngarasa sieun bisi aya patula patalina jeung kajadian wiragati. Ih, ulah leuwas-leuwas bi, da ieu mah lain rek ngareureuwas. Kali sote aya bada mikeuneun ieu teh. Aya nu kudu ditepikeun keur kapentingan salerea. Kieu bi, kulantaran aya parentah ti luhur yen urang teh kudu milu ngarojong kana tujuan pamarentah. Nu pentingna kieu, lembur urang teh geus taun-taun diganggu jeung diriweuh ku gorombolan deui. Tayeuna keur dihangkeutkeun pikeun numpesna make hiji cara nu kawilang hade sarta bakal ngajamin kana hasilna. Ari carana teh ku jalan pagar bitis anu bakal dilaksanakeun ku tentara jeung rahaya. Eta cara teh katarima ku kuring ti tentara. Ari tentara narima parentah ti atasanana nu langsung dikomandokeun ti Bandung ti bapa panglima tah kitu bi. Salajengna kumaha naon peryogina sumping ka abdi Pak Ici? Biati can ngarti kana maksud Kulisi hatena beuki tagiwul. Pentingna teh kieu bi. Kulantaran sarerea wajib ngabantu, aina kuring arek nanya ka bibi, narek ngabantu ku tanaga atawa ku harta? Artina mah kieu, singsa anu teu bisa nohonan kana pelaksanaan pager bitis bisa diganti ku mare bakal mangrupa beas atawa kadaharan sejenna. Tapi bibi rek milih naon, rek indit pager bitis atawa rek mare bekalna? Kitu maksudna Tebi. Oh, kitu Pak Ici kaharto satu ayeuna mah. Nuhun diangkem. Kieu Pak kamari ge saresna mah abdi teh parantos badanten sareng pun anak sarta hasilna tos kantenan. Pun anak sanggemeun ngiring pager bitis. Malgi sami gaduh kawajiban kanggo ngarojong kana eta perjuangan. Atuh saja binati kitu pun anak teh aya maksad hoyong ngalilirikeun manah bapana. Hoyong ngolong-ngolong jiwana sisuganan keur saeun turun gunung.
balik dari kalemur cara sasari. Mali makamali tiap parantus badan dan sarang aki juhri, margi aki juhri gesami, ngarojong kana hal eta. Jawab bihati dari anakan. Aina mah hati nanggemplung asa copung. Sebab tujuan kulisi temata keruas. Mana aina jang toleng na. Kulisi larat-larat sebab iya teh si toleng kalakah ngokengkang katengah ebelen ngojengkang katengah imah. Toleng, kadie sakeu dong Pak Ici bade nyarios. Tarajul si Toleng nyampeurkeun deui harita teh. Gek diuk dina urut tadi, panandrut leut ka Aki Juhri jeung ka Kulisi nu keur disangaripan ku indungna. Bade aya pikir sanaon Pak Ici? Ceuk si Toleng. Ih, kieu jang. Bieu teh emang teh geus badami jeung tuang ibu yen hidep kudu miang ka pager bitis. Nyemponan uar pangajak ti pamarentah pikeun ngarojong dina raga numpes pangaco. Tayeuna mang arek nanya. Naha bener ujang sayagi pikeun miang pager bitis? Parantos Pak Ici. Mali mah tos dibahanan bedil ku aki abdi teh. Cik si Toleng ngareret ka Aki Juhri ngareret imut. Bedil naon jang? Kulisi kerung heraneun. Ah, ulah ibar saya tuing jang Toleng apa isi sebab pura banyol apan lain bedil dibahankan ku aki mah tapi suling. Cik Aki Juhri melu nyarita pernyun udu deui hasup namulek. Oh, suling. Kuring teh asa diingetan sabab nu sabenerna mah memang kitu taktik bapak-bapak urang anu aya di luhur oge. Gerakan pager bitis lain perang tapi mangrupa cara nu aman jeung ampuh pikeun ngalumpuhkeun deui. Sajroning di pager bitis ku urang kudu digero. Sangkan maranehna daek turun ti gunung-gunung, daraek mulang ti alas, barali kabali geusan ngajadi ngahiji babarengan jeung urang dina ngolah nagara ngahayeuk nagri. Jadi singsa anu ikhlas masrahkeun diri sumerah ka tentara atawa ka urang salerea tan wandik ditarima kalayan ikhlas. Moal dikuakieu, moal disiksa atawa dihukum berat. Asal maranehna sadar sarta boga rasa tanggung jawab pikeun milu ngamumule lemah cai ulah ngarusak jeung ngariribeuh ka salerea. Tah ari carana ngagerokan di leuweung. Lain gogorowokan nitah balik, lain baparentah nitah mulang, tapi kunabeuh kacapi suling dina wanda Cianjuran. Atawa lagu-lagu nu sejena nu sakira bakal nyerep kana ati sanubarina. Tanu baris nuntun jajantung, nyered hatena sina eling kana diri, sina inget kana lemah cai jeung asalna. Tasusuganan we atuh. Kucara kitu maranehna lilis satena sadar ingetanana timbul maksud nu alus jerojoy hayang mulang ka imahna sewang-sewangan sebab ilaharna pikeun urang Sunda boro-boro aya di leuweung najan aya di luar negeri genu singsar wangareuna tangtu we mun ngadenge gelikna suling jeung jentrengna kacapi hate teh nyeredet ka sered hayang bali ka lemur. Jadi ingat kana golontorna cai di pancuran, ingat kana raungna bangkong di kotakan, ingat kana recetna manuk anu balegir dina tangkal-tangkal kai, ingat ku haleuangna budak angon anu kakawihan dina tonggong munding, jeung sajabana, jeung sajabana. Jadi pokona mah sina eling kalemah cai jeung lembur matuhna. Sadar kana lalampahanana anu teluyu jeung tujuan anu sabenerna. Tah, muga-muga we ku cara kitu teh maranehna daraek turun gunung, ninggalkeun alas bandawasa. Sabab hal ieu teh memang geus dipikiran kalayan asak. Ku bapa-bapa urang anu aya di luhur. Lain ajang Toleng boga pikiran kitu eta teh kacida hadena. Muga-muga we sing hasil kalayan digemakeun. Cikulisi mani marahmai hatena ngarasa bunga sabab gede harapan. Nya muga-muga kusara kitu teh Wiragati bisa turun ti gunung, mulang ti alas,
balik ka baligisan ngajadi lain mulang dirina tapi oge kasadaranana sinawaras jeung waluya deui. Tah kitu geuning Jang Toleng, aki mangadungakeun. Muga-muga sing hasil kalayan hade umumna nu aya di leuweung sing daraek mulang. Atuh khususna bapa hidep sing buru-buru mulang. Aki Juhri mairan deui. Muhun ka hartos aki. Kitu deui ka Pak Ici nang iraha ngawitanana pagalbitis teh eteh. Abdi teh tos teu saha bari teh hayang geura mios. Cik Si Toleng geus gregeteun hayang geura prak ngajalankeun eta cara. Di lembur batul mah geus ngamimitian jang. Geus abrul-abruan kaleuweung marawa parabot sapuratina. Sabab di ditu teh kudu ngabangun saung keur matuh urang. Eta saung dijajarkeun di sisi leuweung, sangkan bisa silegero, silihaokan, silitepakeun beja mun aya nanaon. Ta eta sawaktu-waktu bakal aya kontrol sangkan sarerea tetep waspada nya. Malah di tempat eta teh dicicingan kura hayat jeung tentara nu mawa bedil. Ari ti lembur urang tah nya dirancanakeunana teh poe isuk ngamimitian init. Jadi ngabring kaleuweung urang nyarieun saung sakalian mawa bekal. Tah kitu Jang Toleng. Mang ngapa Ici? Abdi bade ngiringan. Wayah kumaha angkatna, Pak? Isuk keneh, Jang. Sabagad ieu teh muru digawe. Mangga abdi mah sayagi pikeun nyemponan eta pangajak. Jawab Si Toleng haget naker dina hate nancep hiji harepan. Beungeut bapana kokolebatan jiga nu mere lelewa. Ati Si Toleng beukeut sabar. Hayang buru-buru tepung jeung Wiragati hayang riung mumpulung di lembur. Nuhun atuh Pak Ici. Abdi ngiring ngadua sangkan bapak-bapak nu kagungan wewenang. Diijabah maksadna ku Maha Kawasa. Oge urang sarerea sing lancar dina ngalaksanakeunana. Bihati bungaheun hatena. Harepan beuki ngagedean. Atuh impian asa rek jadi kanyataan. Lembur geus hayang aman sakumaha mistina. Nya kitu harepan urang teh. Pek atuh geura babahanan sabab isukan mah jadi kudu geus aya di leuweung. Babarengan jeung batur ngadegkeun saung. Sarta satuluyna bubuara di leuweung mun hayang balik tangtu diaplus saminggu atawa dua minggu sewang. Permios bihati ah kulisi amitan bari cengkat rek marentah kana sejena. Mangga Pak Ici hudi jeung angkat. Geus kitu Marios Pak Ici indit dituturkeun ku Aki Juhri dititip ku bihati jeung Si Toleng. Sajungjungan majarempe di pipir imah teh kadenge surahaya manireang anakna pating cariak. Sanggih sadarila Si Toleng cengka kop kana batok paranti nginum nyicikeun cai tina poci. Lak-lak nginum kawas nuhana ang pisan. Toleng rek mawa naon kaleuweung teh kumpulkeun ti ayeuna atuh. Mawa pakeane keur salinna, mawa bedog jeung patik, mawa suling, mawa naon atuh nyama da urang atau boga beas lain. Cik Si Toleng bingungan hayang mawa dahareun sagala eueuh. Jigana ari dahareun mah aya ti batur meureun Toleng, teu kudu mawa sugane maneh ge kabagian jatah da ceuk Pa Ici ge kitu lamun teu init ka ditu kudu mere keur bekalna. Mun init mah teu kudu mawa bekal da urang mah eueuh kitu ayeuna mah. Ceuk bihati nyaritana kawas nu nyajanglar padahal hatena ngolembar sabab ari teu mawa sorangan mah bisi dileuweung teu manggih dahareun. Tapi taya bawaeunana da puguh kayaan batan sakitu. Ah keun wae mah teu kudu mikiran dahareun sababna jan teu mawa beas ge loba pupucukan atawa bumborosan atawa bumbuahan. Mun eueuh nu kitu newakan cangeh gar atuh bisa meureun. Tembal Si Toleng manehna mah teu susaheun ku isi beuteung da teu tukuh ku sangu. Barang keur guna mencatur kitu burudul kuru taksi dieu datang. Anu ngahaja rek nempungan Si Toleng. Jadi hayang nyaho kana rencana kapager bitis tea subsi indil kapawon milu diuk hareupeun hawu.
Aya naon ieu teleng euy? Kaos-kaos keur badami penting yo. Ujung-ujung nyarita kitu sindir teh. Da tadi geus ngadenge sawareh ngeunaan obrolan si Toleng nu nyabit-nyabit kana urusan bekal. Ah, eueuhna naon Endil? Ukur nyaritakeun pagar bitis euy. Tetela beja nu dibawa ku maneh teh bener, malah mah isukan kudu init cenah. Sanurek indit leng euy, maneh milu atawa henteu? Arek Endil tapi nyaeta euy. Keur susah. Heuh, jang Endil bibi mah susah keur bekalna. Bihati milu nimbrung terus muka kakep sangu bari sangu dari tepak-tepak. Ah, tekulu susah bi, kenai urang babarangane lah jeung kuring. Disuganan cukup keduaan. Dari kaharepna mah aya bagian ti desa meureun. Sabab anu ti milu indit rek ditarik beas cenah. Cik Sindir mere harepan, tapi si Toleng jeung Bihati teu bunga sabab teu hayang ngariweuhkeun ka batur. Ah, da moal pugang Dil. Dahar mah kumaha isukan we. Pokona mah najan kumaha bae ge uing pasti init kaleuweung. Heueuh rek milu pager bitis jeung loba. Tah kitu putusan uing mandil. Oh syukur atuh kitu mah ieu atuh urang asa bedog bisi butuh leng. Sabi isukan rek ngabangun saung ieu teh perlu ku pakarang seukeut euy. Kitu Cik Sindil bari cengkat direk indit. Kerek sesarap heulan ieu aduh. Bisi lapar meuteung euy. Can as ngesasak. Sanguna encan. Biati can asak sanguna ge. Ke sakedeung deui. Galekeun atuh seuneuna mah ulasina ngaganggahur kitu. Si Toleng ngejengkang ka kamarna ari kaluar digeus sagedang dan malah mabedog geus disorem. Gek diukdi dituluykeun ku ngobrol nu lain-lain. Sagala dicaritakeun itung-itung ngadaguan asak sang. Kira-kira wanci pecat saweun si Toleng jeung si Endil arindit ka sisi Balong Bah Wiryo. Di dinya aya batu asahan alus naker mun dipake ngasah teh babari seukeut. Barang jol ka dinya kasampak aya Bah Wiryo di baturan ku Uwa Ujo keur ngobrol nyaritakeun pagar bitis anu memang pikeun urang si Dahu mah geus jadi sabibir hiji. Sasat geus jadi buah catur urang lembur. Pada nyaritakeun ku salerea. Reka marana ieu teh Jang Toleng, Jang Dil. Cik Bah Wiryo bari ngareret melong kana duaan si Toleng nembalan sopan. Bade ngiring asah bah. Margi anjing bagi bade pagar bitis bah. Pagar bitis. Narek milu init ujang teh. Cik Bah Wiryo bari mencerong bangun tepercaya. Kantenan we bade mah abah margi salayana ge wajib ngarojong kana eta perjuangan. Aye bak ngingatna pinteu ye pamiring asa ye teh da ieu ye bedog ngatos mintul geuning. Cik si Toleng serpet ngalukas bedog ditembongkeun ka Bah Wiryo. Opek bae rek ngasa Ahmad. Abah moal ngoretkeun tapi urutna bereskeun deui sinamerna dina tempatna. Atuh sajabana ti kitu menujang rek milu kaleuweung sampeur abahnya. Mang abah santos sebab diri sampeur. Nyegis kitu mah Bah Wiryo jeung Uwa Ujo naruskeun ngobrolna ari si Toleng jeung si Endil ngarasah bedog. Bari singgerendeng ngomong nyaritakeun perkara pagar bitis teh. Leng dewek geus ngadenge beja euy, yen maneh arek mawa suling cenah kaleuweung. Nanaon perluna eta teh leng euy? Na bener bapa maneh sok resep ngahaleuang Cianjuran. Ah, teu kudu nanyakeun hal eta Endil, sabab ayeuna mah geus lain perkara aneh. Da ceuk paici ge memang kitu kuduna. Malah mah di tempat-tempat sejen ge kitu. Malah aya nu mawa kacapi sagala rupa. Eta teh parentah langsung ti luhur cenah. Jadi hiji cara keur ngageuingkeun goromolan sangkan daraek turun ti gunung ningalkeun alas. Ceuk si Toleng bari jongjon ngasa bedogna. Ari mana rek mawa kacapi kitu leng? Nyamuan atuhing. Sub kacapina ge teu boga. Yang teu bisa deui mun dewek anu mawana kumaha satuju atawa henteu euy sabab tadi geus dititah ku bapa sangkan mawa kacapi kaleuweung pikeun ngareuh-reuh jeung ngabeberah mun keur jempling ngarahan heuteun. Ih syukur ari aya karep kitu mah suganing ngajodo euy uing boga maksud rek ngalirikeun hate Wiragati euy sangkan daek balik ka bari geusang ngajadi daek nincak lemah cai bari mawa perdamaian tah kitu. Cik si Toleng bari cengkat bedogna dialak ilik.
Sekut sakil ge ah. Pokna disup kana sarangkana. Tak lamun kitu urang babarengane lah. Jeung dewek ngarah ngumpul euy da geus badami jeung Pak Ici oge. Bapa dewek nu ngaturna. Cik Sindil jeung manehna ge cengkah bedugna geus sekeut. Ka mana yeun Nandil? Aya keneh waktu sapoe sapeuting euy. Kumaha lamun urang nahun bubu lah satuju atawa moal leng? Dewek mah waas ieu teh. Moal ningalkeun karesep najan nepi ka ilaha wae ge. Oh, hayu lah. Satuju uing ge Indil. Tapi ka mana nahun bubuna? Nya kaleuwih damar ge ayeuna mah ah, dirinya loba parai gede euy. Uing satuju sabab uing ge butuh laukna euy. Tapi lamun untung laukna arek dikumahkeun kumaneh? Rek dijual atawa keur bakal pagerbitis euy? Cek si toleng dari apisan. Panuna melung kana beungeut si Indil. Ah, rek dibekel ae urang kaleuweung. Mending dijual, Indil. Moal burung payu kan urek pagerbitis sabab sarea butuh ku lauk. Jual we lah, mending dibekel. Mending dijual. Kumaha maneh teh toleng? Mending dibekel euy ah. Cek si Indil muncareng panuna melotot si toleng ge sarua kitu. Naon jeung ieu? Sia mah boga ngaran teh leutik. Sarua jeung pikiranana. Sing asak mikir atuh jendil mending dijual lauk mah. Moal euy, teu bisa lah rek dibekal ku dewek mah. Jung aya rek dibekal mah tapi bekal ieu yeu. Cek si toleng bari ngayunkeun purupna kada megeut si Indil. Tapi si Indil rikat ngagiwar bari ngajejet tuul si toleng. Saya kilek plos. Suku si Indil milepas. Awakna ngagaleong. Jebret ditampiling palipisanan. Aduh. Si Indil ngagerung. Kolayong-kolayong gepalitanya ka tangkal peuteuy terus malika si toleng bari ngahegak. Hayang keneh Indil. Ye, sakali deui. Si toleng nyerenteng rek nampiling deui tapi Bah Wirjo jeung Wa Ujo rikat megatan. Ge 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 ge. Aya naon ieu teh jang aya naon? Nanaonan ngadun pasea. Eta bah lauk rek dijual kalah dibekal. Dasar manusia teu boga pikiran si jenil mah. Kahayangna teh ngan kana ngalala bungkul. Cik si toleng bari tipe berkat ngepulkin peripna. Rek nonjok tekebat daya nu ngahalangan. Pok si Indil nempas. Maneh ge teu boga pikiran toleng. Lauk rek dibekal kalah ka dijual. Dasar manusia mata duitan maneh mah hejo pisan kana duit teh. Geus nyaho batur teh butuh keur bekal ka pager bitis. Ke sabar jang. Mana ieu teh laukna mana? Ka saha ngajualna? Naha teu lalieur ieu teh? Asa teu kaharti teuing. Bah Wirjo rutret ka si toleng jeung si Indil. Tarangna ngariutan daning heran. Malah Wa Ujo ge heraneun tapi teu milu nyarita. Can aya laukna mah bah. Rek naheun heula bubu. Jawab si toleng tandes panunang ngadila ka si Indil nu tetep jamendut baut sebab manehna geus kabeundangan sakali palipisanana ditampiling. Naon dilengean teh laukna can aya? Bah Wirjo beki heran. Muhun abah rek ngalaheula nahun bubu. Bu edas dasar barudak liur. Nah atuh bet ngahulakeun galut. Kedui rek gelut mah dalauk nage can meunang. Jigera alin ditnahan bubu. Munggis aya laukna pek bae najan rek gelut oge. Yumana naon nansar wajum merebutkan paisan kosong. Cik Bah Wirjo ngaga bari gagaro tandaning jengkel garo-garo teu ateul. Oh nya oi. Nanaonan urang tendil. Da maneh nu milaan nonyok toleng, maneh nu ngacokna mah. Heunya sarua we lieurna mah euy. Da maneh ge kala kamuncareng geuning. Cik si toleng bung eleh jeung bung disalahkeun. Meugeus ah. Moal aya arembung, moal anya arembung disalahkeun. Geus bogo duanana ge ngaco. Lieur teu boga polo, sok sasalaman ka dinya. Kulaku jeung sobat kitu patut. Cek Bah Wirjo bari melotot atuh nu duaan teh teu ngaremung deui. Pating salongrong ngajak sasalaman. Geup duanana patare maleungeun pageuna kerpok nyarita. Hampura Nyandil, dewek ge salua hampura leng euy.
Nyagis kita mah pati ngelaleos ningalkeun Bah Wirjo jeung Wa Ujo. Tepating serenge bari melong kana indit. Akhirnya Bah Wirjo oge baralik ka imahna. Dadakuna marek babahanan keur isukan cenah. Dumarek alindit ka leuweung milu pager bitis. Cak Tunda Heula kaya nembul Cidahu. Anu jalma-jalmana keur mejehna pahibut yang harupan pager bitis. Aina caturkeun dikayaan di leuweung. Nyaritakeun si Belang jeung Kiduloh katut Sirod nu geus ngagabung jeung pasukan anu kuat keneh. Samada kanyahoan yen Wiragati jeung si Karom deungit. Si Belang kacida ambekeunana, gawena murang mari ngabarerang kanulian. Utamana mah kanu bagian jaga peuting eta. Bugubain buga kasalahan, manigis tengenah cicing sieun dihukum pati ku imam sieun katempuhan. Tapi gegedug deui teh henteu wabari nibankeun hukuman ka anak buah. Ingetkeun anggota anu kacida saritikna, lebar lamun ukur paeh teu puguh. Kasalahan jaraga peuting eta dihampura ngan dibere tugas anu berat kudu maluruh Wiragati nepi ka beunangna deui. Poe eta nu tadi narek ngahukum pati Wiragati teh jadi sabab mulek dihukumna geus kabur. Harita pasukan disebarkeun di sina maluruh Wiragati. Oge sina ngajalankeun tugasna masing-masing. Didinya ukur dikawal ku sabaraha urang nu kawilang penting jeung nyekel jabatan kuat. Duh, na deui ge jabatanana geus. Si Belang jeung pasukanana ge budal ninggalkeun sayang gegedug deui. Pasukan ngabring kalayan tartib masing-masing hatena ngarasa handeuleu. Sabab Wiragati jeung si Karom leungit bari leumpang teh komandan eta pasukan gegelendeng malah mapok nyarita ka si Belang. Belang, dewek geus usaha satekah pola pikeun newak si Wiragati. Tapi kemari geus kabur dinu tangtu bakal leuwih hianat ka pihak urang. Takulantaran kitu ayahna ayeuna mah ulah ngahiji inditna kudu boga tujuan masing-masing. Dewek arek mawa pasukan ka daerah kulon. Ari maneh kudu ka wetan. Kitu ceuk eta komandan netelakeun yen hatena terido lamun bebarengan jeung si Belang. Padahal mah si Belang teh dina hal ieu teh teu boga salah. Da kaburna Wiragati ge lain salah manehna. Bugubai si Belang kasigung hatena pok nempas. Naon sababna bet aya putusan kitu? Geus teu suka diluan ku kuring. Apan kaburna si bangsa teh lain ku kuring? Is lain kitu Belang. Tapi sangkan si Wiragati katewak di urang kudu ngatur si asap. Maneh kawetan dewek ka kulon. Tak jalan kitu si Wiragati bakal babari ka pangihna. Sebab ngal tempat bisa kapaluruh kitu maksud dewek mah. Heunya kajeuna tuh. Geurek misah di dieu. Rek si Belang eureun heula terus mari ka Kiduloh jeung Sirod nu leumpang tukangeunana. Duloh Sirod eureun heula euy. Keneh batur sina ti heula. Rek Kiduloh jeung Sirod eureun ari nu sajieun mah terus maju malah komandana ge teu eureun kawas nu atoh nempo kitu teh. Pugu baik Duloh jeung Sirod mani geregeteun da bieu teh ngadengikeun ka Gunung Catur. Tiluan marlong kanu leumpang bekilila bekianggang. Nu akhirna pasukan teh jauh pisan malah geus teu katempo deui. Kumaha teh Belang? Aya naon jeung si Jangkung? Kiduloh harita teh nanya bangun teu sabar hatena karasa panas. Najan omonganana panjang tapi tujuanana pondok. Manehna geus teu hayang diiluan ku urang euy. Manehna ditah misah deui. Tah sagitu maksudna mah. Tembal si Belang beungeutna geuneuk tanda ningkeuheul. Naon susahna misah oge? Ari batur geus teu sukaeun mah geus we. Cuk si Sirod harita, geus manehna diuk dina akar bari udul. Heueuh, kenae misah ge atuh. Moal burung hirup. Tapi kumaha tujuan urang ayeuna? Naon bolek dipilampah leuwih ti heula? Kieu Duloh. Tugas di imam tetap kudu dijalankan kalayan hade. Sebab lamun hasil mah imam ge moal cicingeun tangtu mere piagam ka urang. Nu tangtu ka hareupna bakal nuntun kana kabagjaan. Lainna leuwih hade urang nempo di Cidahu. Urang neangan bekal keur dahar nu saterusna maluruh si Wiragati.
Tah gitu weh. Cuk si belang dari anakar. Hayu gitu ge tapi alus nama kaguha heula euy. Susuganan geus ditinggalkeun ku tentara da geus lila atuh. Kiduluh ngajak kaguha urut Wiragati. Didinya tempat muka sida merenahna jeung Buni. Hayu gitu ge sabab urang teh perlu cicing nu tenang. Hayu atuh, ayeuna langsung ka ditulah. Bring tiluan ngajuk-juk galuweung sabeudi trek nempo guha ditinggalan Wiragati. Kiduluh hari tengah jaka guha urut Wiragati. Didinya tempat anu kacida merenahna jeung Buni deui. Hayu kitu ge lah. Saburang teh perlu cicing anu tenang. Hayu. Ayeuna lah urang langsung ge ka ditu. Luanana hari tengah jujuk kalubung sabelit ngatenarek nampo guha ditinggal Wiragati. Perjalanan tayana naon aman jeng tangtem malah mabisar warawel ngalap kecukan indaharan bari lempang kali pakarang dibawa bedir jeng bedog bedir kiduloh ayah kene pelapu ayah kene piloran tapi bedir silod magis kosong pelorna. Ukul make bayonet tungkul. Seringkin sebelang nyolen pestol. Nu pestol na ngan kali. Belen anu pelor na ngan kali hiji. Gancang na carita wanci saria kelayung anjuk galu dituju. Barang jo nu tiluan ngarasa guna. Sabab guha teh terusak. Sarta di dunia aman daya tentara. Muka dingi ukul suramanu jam satu lebih sajian. Kalayan terlalu baca cerita, mesti luar anak ajaru buha, gek dariuk dina bangku anugis bulukan para bot acak-acakan. Mandi bebeles deh mai, mal burung betah hei. Gab gaya ni dia canda ubah yuk. Angari juga balik basa atas di hujanan pelorotea. Jadi boh Wiragati boh tentara cenayeun asup ka ieu tempat. Cik si belang ngarasa yakin manena apal keneh kana kaayaan di dinya. Tah bener kitu sok atulah urang beresan ayeuna mah. Nya teu nunggu dina naon prak tiluanana beberes bebena ngarah betah. Parabot anu rusak dikumpulkeun di pojok. Anu bisa keneh dipake di bebener jeung dibersihan. Wis kitu sarare tibra da puguh cape disieun aya orai atawa maung buduhan geus ngabaku caricing dina kitu. Sebelang jeung baladna deureuh heula sapoe-sapeuting lilana. Satulina manina alindit nu ka cidahu rek ngajalankeun tugas bali neangan ka daharan. Tapi di setengah di perjalanan nempo alun-alun bilah kulon patih jawil di nagawil atulog si belang erin melongkak kulon bali jeng hatena kawul soksin bantrok jeng tentara ayanan belang jika nu bingung ceki dulu tempo kumane dulu cirod di kulon ayanan tuh si belang nunjuk ke kulon panona molohok walah cilaka tentara oi lain lain eta mah cik sirot bagi hatena deg-degan sidikeun sing bener tentara atawa lain diluan molohok sadila-dila legeskan anu kera limpang tepati sidik sabab beda pasir ukul kantong mori gigna ditugi kahalangan sawareh udang bangunan anu limpang telobaan tapi teka bilang ting sabaraha jama kabeh nama. Meski ya teh Natalina reka mana sebab satu aman ali ayah lukitu maya misi bantrok jeung tentara loh ali wangin siun dikepung ku tentara ulang sedikit lelaan ngalit na tentara atau lain sebab sabeda karasana dituturkan lewek lah si belang limpang di dituturkan ku batur. Baranggo kai di tempat terekel naik karena tangkal kai anu bumi. Diluan nyerempot dina kadaka.
melongka pasir anu aya di kulon. Bari katempel leuwih sidik koreng nu ngali teh baturna anu kamari papisa. Tuh, si jangkung geuning euy, lain tentara. Si Belang ngali taguliga hatena kasieuna leungit deui. Syukur aya lain tentara mah euy. Tapi kumaha ieu yeuh? Narek dipegat atawa moal yeuh? Panuna tetap melongkan ngalir. Urang papag galitu, tapi kudu api-api tengah aja yuk. Diluan tarulun deui tina tangkal kai. Bering lalimpang mapag anu ngalitea. Ngajah yang tepung hayang ngadenge beja anu anyar. Di tempat si Belang tepung jeung pasukan si jangkung teak. Barang amprok luanana hari tangarandeg. Anak buah si jangkung mah aing nodongkeun bedil bari molotot. Nasihat yang ngap musuh ka aing. Geus poho deui nya. Sombong sia. Boga bedil kosong di tembong-tembong sia. Cik si Belang bari molotot atuh gancang ditempas ku si jangkung komandana. Kudu leuwas Belang. Anak buah dewek mah tina wahing waspada. Sabdi satya papisah jeung manih. Teu boleh diganggu tah ku rupa-rupa kasieun. Malah mah pangna ayeuna muruk ka daerah ieu. Dilitu keur beurit. Kitu pokna bangun ngajak babarengan deui. Naya naon di ditu euy? Jeung deui rek kamarana ieu teh? Alut-alutan kawasil kawasak ngoro tentara. Diuk heula Belang. Urang nyarita anu bener. Cik si jangkung bali geut diuk dina akar. Anak buana kabe nurutan. Atu sebelang oge gek dariu. Kitu deui kiduloh jeung siron. Rek ngomong naon euy? Lagis kapanggih huragati teh. Acan Belang euy. Sab kieu ye. Tadi teh dewek geus mapai ka unggal tempat. Maluruh ka sisi-sisi gunung. Tetelak kadenge dokdak anu nuaran kai. Jeung rame sada anu ngadegkeun imah. Tika jauhan katempo euy. Loba jalma sisi leuweung sarta loba saung anu keur diadegkeun. Ngajajar daya pegatna. Atuh sajabana ti kitu dewek nempo tentara anu balawiri galo jeung rakyat. Teh naon maksudna tah? Tah. Kulantaran kitu dewek mau pasukan ka dieu. Sesuganan di dieu mah aman. Si Belang halita ngahuleng ngadenge kitu teh. Kumalehna halita geus kacipta bisusahinana mun kabeh tempat di kitu-kitu. Mangkaning poe eta geus kacida ripuhna. Sabab ti kamari can mangisamu ukur ngadahar bong borosan jeung bumbuahan. Sakapeung sok meunang canggegar. Kumadi daerah urang Belang euy. Kiduloh nimrung. Nyawa teuing euy. Apaan kakara arek liar ayeuna urang mah. Alusna mah pariksa heula. Buru-buru neangan nolongkrang pikeun kaluar ti leuweung euy. Namun bisa usahakeun sangkan meunang bekal anu saloba-lobana. Bisi teu bisa bijir deui ti ieu tempat. Jeuk si jangkung bangun hariwang. Anak buah nak merlong beungeut napias. Ieu puguh ayeuna oge arek cidahu ieu teh. Sam guring geus teu boga bekal. Geus teu bangi sangu ti kamari. Munggam-munggam wengkon ieu eueuhna naon. Da biasana ge jempling. Nyaba leuwihna lega deui. Kitu cik si Belang ngaralemu hate pribadi jiga anu nya tegar manehna. Sopanahal ari jero-jeroana nama hariwang bisi kabeh kayana lakitu. Jika tugera ini atau perlu bareng ngejeng pasukan atau kudulah. Mata keselumpat lo bating batur mah. Jungga reka mana-mana gemisah. Bula bebarengan nganjeng kuring. Jawab si Belang tandes manena teu hayang babarengan jeng pasukan. Tugas buku gitu mah
masing-masing nuluykeun tujuan anak. Si Belang jeung Balada ngajuk juga si Sileuweung. Rek nempo kaayaan si Dahu, lamun sakira aman peutingna arek diasupan. Harita teh panon poe luhur keneh. Hawa karasa keneh haneut. Tapi si Belang jeung Baturna taya kasieun, terus ngadeukeutan si Sileuweung. Bari tetap waspada. Serug halita ka hiji tempat, geus kadenge sora aludok da ngeluaran kai, malah mah patinggerendeng sora jalma anu ngomong. Buku bayi sebelang malingah huleng, sarta leumpang lagi ngarandeg. Kiduloh jeung sirod oge silideret, tapi eueuh anu ngomong. Sora anu dokdak beki atrak ngebawa angin. Anu ngomong pating gerendeng, satu-satu wewengkon eta jempring. Tayuh nabai kagebah kunu gandeng, sebab di sisi Sileuweung rame ku sora jalma. Silakan uloh, sirod. Di Sileuweung ieu ge loba manusa euy. Narek dibabad leuweung teh kitu. Atawa rek dikumaha. Loba manusia di Sileuweung palang siang ya. Hari kaduruk ya. Cuk si Belang bari malik ka batuna, sorot panuna bangun hariwang nakar. Silaka duloh, di Sileuweung ieu ge loba manusia euy. Narek dibabad Sileuweung teh kitu atawa rek dikumaha. Dan naon man bet loba manusia di Sileuweung palang siang rek ngaduruk ya. Cik si Belang harita bari malik ka baturna, sorot panona bangun hariwang nakar. Alus nama urang buktikeun lalah. Naya naon di ditu teh? Keur ngaranna suruh atawa memang arek ngepung urang? Kidulo harita gede hate, manina can percayaeun lamun can nempo jirimna. Hayu atuh urang intip lah. Tapi kudu hati-hati bisi ka nyahoan euy. Ulah gagabah sabab musuh teh lobaan. Lain lawaneun. Siduloh jeung sirod satuju terus dalimpang pating katayep muru ka hiji tempat anu rada luhur sarta bisa awas ka si Sileuweung. Barang anjuk ka hiji tempat anu tiluan teh pating tarekel kana tangkal tiara. Dinya nempo kalebak bleh geus ngajajar saung-saung anu keur dibangun. Jalma pating rigidig digarawe. Aya luaran tangkal keur bahan. Aya anu mabad si Sileuweung sina caang ngarah babari nempo lamun aya naon. Atuh nempo kaayaan kitu teh gogodeg harita si Belang teh. Manehna colohok sarta bari legu kana maksud urang lembur. Dikira-kira sugan nyata tapi taya anu serkana hate manehna. Maksud urang lembur samar-samar keneh kana pikiran anak. Ieu naon eta manusa atenya? Nama gar kitu? Cik Kiduloh nanya. Dewek teu bisa leguh kana maksudna euy. Naha mager atawa keur moro maung eta teh? Tapi yakin macang ngabahayakeun ka urang. Sebab moal bisa bijil ti leuweung. Akhirnya mual bisa neangan hakanan orang teh. Nggis ewa hakanan nggis tangtu lapar. Nggis lapar mual ayah tanaga. Menewa tanaga hartina eleh eh. Cuk sebelang begi sarempang. Katara harita mina ulat bengitna mutaya harapan. Wah kawas lain jago wai. Nah make jeng sieun kunu kitu. Pan maneh teh boga aji batu karang lain. Babade manusa sakitu mah. Cekinuloh ngababalikin. Nangap hampang kanu keur pager bitis. Ih siama ngababalikin. Ngalawan manusa ratusan mah lain pagawean gampang atuh. Sebab di antara sakitu lobana teh tangtu ayanu luhur elmuna. Apal ditambah ku tentara ngebuka bedil. Oh jadi kumat lah mengeskio
menyawayahna urang balik deui ka guha. Udah meruntupan ari kudu kaluar ti dieu mah. Bisi dikepung cara kabagong. Ayo turunlah. Terus urang balik deui ka guha. Cik sebelang manina tuluy turun tina tangka kiara. Kinuluh jeung siro nuturkeun nusa tuluyna baralik deui ka guha tempat cicingna. Heuleut dua poe, sebelang jeung baturna nempo deui ka sisi leuweung. Tapi tetela jalma-jalma teh can baralik. Malama kalaka beuki rame jeung katempo beuki hegal. Ti unggal saung muleuk hasep durukan. Ti ditu ti dieu kalinge anu ngalobrol jeung kalinge sorasuling mata kelar jeung mata kuas. Ting sebelang nyoba-nyoba deui ngadeukeutan ka sisi leuweung. Kaayaan teu robah, sora jalma tetep aya. Malah masakapun kadenge sora kokol awi patembalan ti unggal saung. Kaayaan kitu mata keung pikeun sebelang mah. Sabab geus teu aya jalan keur bijil. Sanggeus samaraha kali nempo kaayaan kitu, sebelang beak harepan. Kitu salah kieu lain. Teu aya pijalanan geusan kaluar ti leuweung. Moal bisa ngaranjah lembur. Teu bisa papaok babadog. Teu bisa maksa mirusa. Akhirna dina hiji poe, sebelang jeung baladna baradami. Kieu duluh. Sirod. Urang geus teu bisa walakayain. Sabab moal bisa kaluar ti eta leuweung. Sakabe gunung ditingker dipager ku saung-saung anu deusi jalma jeung tentara. Cikere kumaha karep marane hayeuna? Narek tetep cicing di dieu atawa rek ngahiji jeung si Jangkung? Atawa hayang bebarengan jeung Imam? Kitu cek sebelang nembongkeun kasusah hatena si Rining geus beak harepan. Bener, urang geus bisa bijil dia. Nu hatina bahaya kalaparan ngancam ka urang tiluan. Tapi lamun kudu serah bongkokan mah kekelanan. Urang jalankeun heula cara sejen keun ngungkulan harieu. Sisuganan nu araya di saung teh moalila. Ayeuna mah mending tetap tumatap di guha bari ngadaguan bantuan. Kitu cek seduluh tetep betah dirinya. Ngadaguan bantuan ti mana kawas ngimpi wae maneh mah. Sirod nimbrung. Ti mana we atuh da urang teh jelema hirup. Tapi kudu pugu arep-arepeunana euy. Sebab hirup ge urang mah aya di leuweung. Jauh ka lembur angang ka desa. Sanulek nulungan. Kumalam ngeus eueuh dahareun, rek ngadahar naon coba. Si Sirod kaciri halita geus leutik hate, sieun paeh kalaparan. Manggaling halita teh geus siseut. Ukur ngadaharan buah saninten atawa humbut hoe. Bodo maneh mah kawasain lalaki wae. Mata kelaun mun moro-moro cangegar atau atawa ngudag-ngudag bencek pan lumayan keur si peujit. Rek kuat ngudag kumaha ari eueuh tanaga. Rek aya tanaga kumaha lamun teu dahar. Moal ge beunang mencek teh atuh. Geus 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 ah. Teu kudu jadi pasea. Sebab kayaan kieu moal robah jalan pare-area omong. Tapi kudu ngagulakeun uteuk. Bikin leangan akang hade sangkan bisa lolos tina naraka. Cik palikiran deh. Nah kudu kumaha lamun geus kieu ye. Cik sebelang deui harita. Manina tetep hayang menang putusan sangkan teteg hatena. Dan embalan ukur ngahalulang mikiran bilampahun. Tapi kalakan nambahan bingung jeung susah. Da puguh eueuh pilihan. Lamun mah
maksa ngadeketan kan keur pager bitis geus tangtu pada ngepung. Panangudag kadangkala pada maledogan jeung pada nimbak atawa ngabedil. Si Belang ngejeung si Dulo ka Cipta sangsarana. Namun dikepungku bala jentara di sisi leuweung tangtu bakal cilaka. Tapi saeutik ge eueuh karep hayang nyerah. Kalakan nambahan kacit seub gaulang lembur. Hayang ngingkahkeun nu pager bitis. Dan hanjakal daya bahan kana ngalawan. Sabab kawas maung ompong. Tanaga henteu kuat, bedil eueuh peloran. Sumangetna geus mimiti amuragil. Kitu si Dulo. Kawas anu panasaran kene. Hayang nyaho anu leuwih jelas kana maksud disaung tea. Nu disaung tea. Hayu euy, hayu atulah. Aye urang indit naya naon sanjana tah di ditu teh. Leang angan leumpangna kudu ati-ati euy. Geus si tentara oge kudu bari leangan hakaneun. Udah beuteung geus lapar ieu teh yeuh. Kitu cik Sibelang satujuin pisan. Anu sirot ge tebaha jamanehna embung ditinggalkeun sorangan di guha diisi aya bancang pakeun. Satuluyna tilu gorombolan teh asuk-asukan di leuweung nuru ka sisi rek nalingakeun anu pagel bitis. Barang geus nepi ka tempat anu merenah selerea eureun dina bumi panuna meloung kana saung anu ngajajar landeun anu tangtu kabeh ge saung teh eusian. Taharita hawar-hawar kalenge sorak kacapi jeung suling datangna ti hiji saung anu pangdeukeutna kana tiluan. Atuh asa nyerep kana ati sanubari pating selusup kana aja jantung sumarambah kana bayah. Lamun kongang mah harita keneh hayang nyampeurkeun kana kenyuling. Hayang ngadeukeutan bari ngadedengekeun ngagelikna sora suling jeung ngarasakeun nikmatna jentreng kasapi. Tapi waktu sanget kapan bila urang pungkas dicekapkeun dikeun ka diweh lah carita Sunda dina judul Amanat Bapak Karangan Kiliksa bagian anu ka-50. Turunkun kepada serana Lujung Paturai. Insyaallah cerius Amanat Bapak Karangan Kiliksa bagian ka-50. Hiji enjing siang tamu satu urang ajung kiling. Ulah hilap sekedap ditamu dua simkuri ngadongeng deui.